Bebek sekolah sekali. Ah. Wah, metang dangsa suku pas sekali. Sorong kanan, sorong kanan. La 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 la. Nya kitu. Wah. Ari Agus kumaha Agus teh? Oh, ngarokok heula atuh. Ka dieu balikna. Mana senina? Yo. Oh. Kada maju. Heeh, sok juragan. Aduh aing juragan, lain juragan. Naon atuh? Jengkol. Peuteuy. Kilong. Peuteuy naon? Kilong. Peuteuy naon? Aduh, teu denge. Peuteuy silong. Silong. Peuteuy selong. Sampe. Sok kan. Ngarokok Agus heula atuh. Era. Oh, iya sedut heula. Meuli udut sabungkeut di. Heeh. Oh, kumaha Agus lah tuh. Kitu Ya, tampi. Nya sok ya. Ka dieu malikna. Kok Paling ngarokok atuh kumaha. Iya. Ngarokok. Si kumaha rokok Agus. Heeh. Ay jadi gitu. Ih. Oh, can waktuna. Can waktuna. Can waktuna. Can waktuna am. Ka dieu ningalina tuh. Si Agus ya baguk wae si Agus. Deui atuh. Ka dieu balikna. Si Agus kira stres ih. Udah aja Gus. Suka banget wae. Deui atuh deui. Deui. Mauna ka ditu ah. Deui. Paling ngarokok atuh. Si Agus itu si Agus. Si Agus dewe, si Agus sahanya. Oh, surut lah teh. Si kawas stres. Paling ngarokok, paling ngarokok atuh. Biasa anu di mandian higa hayam. Hah? Saya isuk-isuk. Si Agus, apa si Agus na? Kumaha ngarokona? Ngarokok deui paling ngarokok. Surut lah terus lah. Eta ka mana asupna?